Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ari jenisna puji eta lillahi ditangtukeun ka Allah. Milik Allah, khusus pikeun Allah, hak Allah. Sifatna Allah rabbil alamina anu mangeranan sadaya alam. Wassalatu sareng ari rahmatna Allah, wassalamu sareng panghormatna Allah. Eta ala Rasulillah muga tetep ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ari sadayana puji eta hak Allah anu ngaratuan sadaya alam. Naon ari hamdu puji? Ari puji hamdu eta kabagi kana dua bagian, aya dua rupa, aya dua rupi. Mana kahiji puji ceuk lugot, hamdu ceuk lugot, ceuk bahasa. Kadua hamdu ceuk istilah, puji ceuk istilah. Nya naon ari hamdu ceuk lugot, hamdu ceuk bahasa? Ari hamdu ceuk bahasa mah nyaeta athana'u bil jamili al ikhtiyari li ajli ta'zimi. Hartosna ngalem kalayan kasayan anu disejak diusahakeun, nu disejak karena arah-arah ngagung ngagungkeun, ngalem kalayan kasayan. Ari goreng malain oge ngalem atuh. Ari ngalem mah ku kanaonan, ku kaalusan nya. Aduh badru tika kasep tak kitu nya. Aduh ade nepi ka ganteng kitu. Bari disejak karena ngagungkeun. Lain karena naon? Ngahina. Lain karena moyok. Lain karena ngarendahkeun. Tapi sejak naon? Ta'zim, sejak ngagungkeun. Ari sejak ngahina mah lain ngalem, seperti kanu tutung nu hideung disebut naon? Bodas. Eta encep tika bodas. Eta ujang tika ngalempereng koneng gitu. Kanu jog-jerog nyebut galing. Kanu penek nyebut jangkung. Nya. Kanu leutik nyebut kumaha gede. Eta tah budak tika jangkung badag. Nah, eta nya. Karena ngahina eta mah lain hamdu. Hamdu mah hamdu ceuk lugot. Ngalem kalayan kasayan bari disejak karena ta'zim, karena ngagung ngagungkeun kanu dinaona di alam di alamna. Kadua puji hamdu ceuk istilah. Nya naon ari hamdu ceuk istilah? Hamdu ceuk istilah mah nya eta fa'lun yunbitu an ta'zimil mun'imi. Sawa'un kana i'timadan bil jinani wa aqwalan bil lisani au akmalan bil arkani. Hartosna pada melan anu jadi tina ngagungkeun ka mun'im, ka zat anu tos maparinani nikmat. Hamdu ceuk istilah mah
padamelan anu jadi tina ngagungkeun ka zat Allah Subhanahu wa taala. Ari bahasa padamelan mah tiasa wae sawaun kana i'timadan bil jinani naha ditekadkeun kunaon ku hate hate nekadkeun kana sampurnana saha munim kana sampurnana Allah Subhanahu wa taala. Allah wajib kasifatan ku sakabeh mang pirang-pirang sifat kasampurnaan dina hate teh nekadkeun sapertos kitu. Mustahil piraku maknya teu mungkin kasifatan ku sifat-sifat anu kurang anu celak. Segala rupa sifat anu kurang teu aya batasna, eta mustahil tetap disaha di Allah. Segala rupa sifat-sifat-sifat kasampurnaan nu teu aya naona batasna kasampurnaanana, eta wajib tumetep di Allah. Segala rupa mangpirang-pirang sifat anu kurang, sifat anu cela, anu aib, anu cacat, teu aya wates wangenna, teu aya cacapna, eta mustahil piraku maknya tetepna disaha di Allah. Eta muji kunaon, kunaon mana ku hate. Wa aqwalan bil lisan jeung diucapkeun kunaon ku lisan. Lisan maoskeun Allahu Akbar, Allah anu maha agung, la ilaha illallah, teu aya zat anu wajib diibadahan kalawan hak lintang ti Allah. Teu aya nu teu butuh kanu sejen jeung dipika butuh wae ku anu sejen lintang ti saha Allah. Salian ti Allah mah butuh ka saha kabatur. Leres? Salian ti Allah mah teu setia dipika butuhku batu. Mung Allah wungkul nu dipika butuh wae kunu sejen jeung sama sakali teu butuh kanu sejen. La naon? Mustagnin an kulli ma siwahu, la mustagnia an kulli ma siwahu, wala muftakiron ilaihi kullu ma adahu illallahu. Lisan mawaskeun alhamdulillah, mawaskeun tasbih subhanallah subhanallah subhanallah, eta hamdu ceuk naon istilah. Au a'malan bil arkan atanapi dipidamal ku anggota badan, seperti naon sakujur badan urang ngalaksanakeun sadayana aktivitas amal ibadah kasaha ka Allah Subhanahu wa taala. Sami sareng syukur lugawi. Hamdu istilah hikmah. Nyata ngagunakeun anak manusia kana sakujur badana dipake ibadah kasaha ka Allah Subhanahu wa taala. Saperti jalma anu ngagotong pasaran. Seperti jalma anu ngagotong pasaran, aya nu ngagotong pasaran, ngagotong pasaran teh ku sakujur badan atanapi henteu. Ku sakabeh badan. Sakabeh anggota badan lain tak takungkul. Teu make suku mah bisa nya.
sakujur badan nam naon nahan karena bobotna karena beratna eta naon pasaran leres. Ngajajapkeun mayit ka pakuburan teh nanggung pasaran ganjaranna eta luar biasa kalintang pisan agungna kacida pisan gede gede na ngarupakeun amal ibadah nu puhara mulia na sakujur badan bahkan panona henteu galider ka mana ka meni tapi panona ditinggalikeun kana titincakan da sieun bakatingku ati-ati bakatingku paur ti kosewad komo usum naon mah nyijih manya paur ti kosewad komo ini kawetan sok coba makamna jauh ti kosewad dina gawir ngagorolong eta mayit aduh mana teuing ieu bahayana matakan lengkahna oge penuh dengan kehati-hati hati-hati yang teu asa leumpang nya tincakana oge teu asa nincak teu asa ngaleng ngalengkah penuh dengan kehati-hatian tarapti ati-ati caringcing pageuh naon kancing saring set pageuh naon iket ngaraksa kana kahormatan mayit kan kitu bari nanggung pasaran bari letah teu eureun-eureun maoskeun naon zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuluy we teureun-eureun maoskeun diki pek teh deui keur init ngagotong pasaran teh aya pangajian eta sempet ceulik dipake ngadengikeun kana pangajian jadi sakujur badana dipake ibadah ka saha ka Allah Subhanahu wa taala eta hamdu ceuk naon istilah nya jadi beda hamdu cek naon lugat sareng hamdu cek istilah ari hamdu cek lugat mengalem kalayan kasae kasayan berarti eta mah kunaon tah kalamnya kucariosan hamdu cek lugat eta aya opat kabagi kana opat bagi bagian kahiji hamdu kodim li kodim muji'na Allah kasaha ka Allah muji'na zat anu kodim ka zat anu kodim nyata muji'na Allah kasaha ka Allah Subhanahu wa ta'ala sapertos dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala dina Al-Quran a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa huwal aliyyul azim saur Allah teh wa huwa sareng ari Allah eta al aliyyu zat anu maha luhur al azimu tur zat anu maha agung ta eta hamdu naon qadim li qadimin mujina naon mujina saha Allah ka Allah mujina zat anu eueuh mimitina ka zat anu teu aya kawitanan nana
Kadua mujina Allah ka makhlukna hamdu qadim li hadisin. Kadua nama hamdu qadim li hadisin. Mujina zat nu eueuh mimiti na nyata zat Allah Subhanahu wa ta'ala ka zat anu anyar kasahana ka makhluk ka makhlukna. Sapertos dauhan Allah Subhanahu wa ta'ala ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saur Allah innaka la'ala khuluqin azim. Saur Allah innaka sayaqtasna anjin Muhammad ya asyrafal khalqi la'ala khuluqin. Eta la'ala khuluqin yaktina netepan kana budi pekerti azimin anu buhara naona agungna. Ya amsilah mubalagoh azim teh. Kalimah isim anu nuduhkeun kana makna naon? Banget. Jadi di dieu taukidna teh tilu. Kahiji inna innaka sesungguhnya sayaktosna sanyenyana. Sanyatana. Salira anjeun Muhammad. La ala ta la kadua lam ibtida yakin yaktina nyata netepan kana budi pekerti azimin ye mubalagokeun banget anu puhara naona agungna. Nah, pan ari akhlak mah karim, akhlak mah karimah nya akhlakul karimah, akhlak anu mulia di mana-mana oge akhlak mah karim, karimah. Akhlak mah mulia. Ari karimah bahasana teh, akhlak anu mulia teh. Ari Kanjeng Rasul mah lain. Akhlakul karimah tapi azim. Lain karim tapi naon? Azim. Itu. Jadi mulia na teh kacida, kacida naonana? Mulia, mulia na. Sapertos dauhan Allah Subhanahu wa taala, saur Allah innastafa Adam wa Nuh wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Wallahu alam bil murad. Sayaptosna Allah Subhanahu wa taala eta geus milih tos nyelir Adam ka Nabi Adam wa Nuhan sareng ka Nabi Nuh wa ala Ibrahim sareng ka kulawargi Nabi Ibrahim wa ala Imran sareng ka kulawargi Imran alal alamin ngunggulan kasadayana alam. Eta muji na naon Allah ka makhlukna hamdu naon qadim li hadisin. Katilu hamdu hadis li hadisin muji na zat anu anyar ka zat anu anyar. Muji na makhluk kasahadei ka makhluk deui sapertos Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam masihan gelar ka Said Abu Bakar ku gelar As-Siddiq. As-Siddiq hartosna anu banget ngaleureskeunan nana iman Abu Bakar mah tampak aya nahuleng heula itu tampak aya ngemut heula tanpa ayah mikir hilang. Setiap cariosan Kanjeng Rasul dipungkas. Akhir cariosan Kanjeng Rasul lain dipungkas di naon? Ditutur ke disambung ku cariosan Said Abu Bakar sedakta. Setiap Kanjeng Rasul usai nyarios dinaon disambung ku cariosan Said Abu Bakar sedakta leres itu noh ieu disebut As-Siddiq banget ngabenerkeunana Said Abu Bakar nya utamina dina
berita Isra wal Mi'raj gitu. Batur teu percaya teh. Batur nolak teh. Batur ngahina teh. Ngaluluconkeun ka saha Kakang Jeung Rasul, ngalelewean Kakang Jeung Rasul pada nolak Said Abu Bakar mah. Iman ngaleureuskeun percaya tanpa ngemut heula. Setiap akhir cariosan Kang Jeung Rasul dipungkas ku cariosan Said Abu Bakar, sedakta, sedakta, sedakta. Leres, leres, leres Gusti gitu. Langkung tikieu ge abdi mah pacanten pisan. Eta Said Abu Bakar. Numawi di pasian gelar ku Kanjeng Rasul, nah As-Siddiq. Ka opat hamdu hadis li qadimin. Mujina anu anyar nyaeta mujina saha makhluk ka zat anu qadim nyaeta ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sapertos mana ajengan musonib ya dina ieu kitab maoskeun alhamdulillah. Saur ajengan musonib teh alhamdulillah. Syukrun ieu teh bil lisan. Syukuran ka Allah kalayan lisan. Beres. Heeh. Ieu teh hamdu lugawi. Hamdu ceuk naon? Lugot anjeunna kumaha anjeunna maoskeun macakeun puji-pujian aleman kasaha ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Anjeunna ngalem ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nya. Leres. Nah urang ge osok ning muji ka babaturan, si eta mah pinternya. Si eta mah salehnya. Gitu. Si eta mah rajin. Gitu. Si Habib mah rajin. Tangi, tanginas unggal ngaji. Pangheulana bae. Gitu. Berjamaahna ge getol. Sok adan. Nya, adan manehna tuluy komat. Nya, salat sunat. Nya. Adan tuluy salat sunat tuluy komat tu berjamaah tuluy salat sunat deui der diuk ngaji ngeceprat nya pangheulana. Pan kitu muji nya.